Nah, satu, dua, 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 cik, cik. Nah, satu, dua, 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 cik, la, satu, dua, cik, la, cik, satu, dua, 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 cik. Warga sadayana haturan jeung ijing tepangbungaran urang sadayana tina ijing ieu kagitupi panas para kaca acana prakung da hiburan ti kawitan. Oke, di payung di kawitan ku bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin walalihi wasabihi ajmain amma ba'du. Puji sinarang syukur tentu oleh urang sadaya panyatkeun kagungan Allah Subhanahu wa taala anu mana dikali waktos urang ejeng ieu masih dipanjangkeun yuswa sehingga sehat jasmani rohani tiasa ngariung mumpulu bongkok ngaronyong para jeung patepung lawung para rayo wajah sadayana dina pesta perhajatanna persepuh anu dipihormat pangarsa di ayah dapa mamah dapa abdudin mewah teh erna saputra garwa. Oke, kado sabar kaca kaca naprang nih punur kawitan tipurigan ku alhamdulillah senye orang tiasa nahonan pangulomna penesepuh kaduh damel pangrojong baraya sadesa doro di lembur sami kampung ngaryo. Oke, kado sabarnya tipurigan musik ketengah di Umbah Kota Musik Entertainment Organ Dangdut Bacidor Jaipong A.U. Ebreng anu boleh asing mengganggu pemidangan di wilayah sektor Salam Jaya Desa Salam Jaya Kabungku Kecamatan Pabuaran Kabupaten Tingkat 2 Jawa Barat. Bang Bagja sebuah anom hormatan sim kuring sadayana di pasir angin bugel peringkasap Salam Jaya Pabuaran tinggal besar pangarsa abdi terna anu dipihormat sadayana. Oke, sacatannya sadayana panginten Ibu Suarawati pala artis naik pentas panggung hiburan Piriga nyu musik bajidoran alu ebrek tandang maklaran.